wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da. Hadirin ikhwatul iman, alhamdulillah kalayan takdir Allah urang sadayana masih kena dipaparin kesehatan tur kesempatan ku Allah. Dugi ka urang sadayana tiasa deui kampal mariung kalayan pamaksanan anu mulia sejak ngalaksanakeun parentah Allah dina raraga melalui ilmu namihan pangaweluh sareng pangabisa. Mudah-mudahan anu rupi ilmu anu katampi anu katarima ku urang sadayana salamina maparin manfaat salamina ngabikting ngajak sarta mawa urang sadayana kana jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Kanggo pembahasan dina wengi nu ayeuna urang ngalajenkeun ngeunaan doa dan zikir setelah salat. Nu atos punya. Jadi nalika urang rengse salat nu disyariatkeun atanapi nu dicontohkeun ku Nabi teh urang ngaos istighfar 3 kali. Itu Bu. Teras dilajengkeun ngaos aosan Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Itu kan. Teras saparantos eta urang ngaos subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali. Kada 33 wae ku. Kumalamun kirang teh 33 kengeng. Kengeng teh sementawis. Kurang aya ilmu nabung enggak. Tawasnya kamari kieu tah. Malian kamari urang tos diaos hadis riwayat Imam Al-Bukhari di mana jalmi-jalmi sahabat-sahabat mufakir anu mariskin sumping ka Nabi ngadu ka Nabi kumargi para sahabat ngagaduhan peraosan katingaleun amal kahadeanana ku jalma-jalma nu baleungar. Palebah jalma anu miskin anu fakir salat, jalma nu beunghar ge milu salat. Berarti bakal kenging pahala anu sami. Palebah jalma anu miskin saum, jalma nu beunghar ge saum Ibu. Ngan palebah naon Bu ibadah-ibadah anu meriyogikeun harta nu loba sapertos haji, umroh, sodaqah tah dina palebah eta kami katingaleun. Jalma-jalma nu beunghar mah boga kaleuwihan harta tepika bisa haji, umroh jeung sodaqah. Sementara kami teu bisa cenah. Maka dina waktu sarita Nabi nyarios ka jalma-jalma atanapi ka para sahabat anu fakir, ala uhaditsukum in akhadtum adraktum man sabaqakum walam yudrikum ahadun ba'dakum wa kuntum khairu man antum baina dhahranaihi illa man amila mislahu. Saun Nabi ya. Daek cenah teh ku kaula ditunjukkeun ka aranjeun ngeunaan hiji perkara di mana lamun eta perkara dicopot diamalkeun ku aranjeun maka aranjeun bakal ngalangkungan darajat jalma-jalma anu nyelehkeun aranjeun. Erek dicanakeun moal ieu. Sarta moal aya nu bisa ngelehkeun aranjeun ku amal ieu sahingga aranjeun teh bakal jadi
di antara aranjeun kecuali kajaba lamun aya jalma-jalma anu ngelehkeun anjeun oge ngalakukeun amalan saperti nu dilakukeun ku aranjeun. Naon amalanna Bu? Saun Nabi naon? Tusabbihun wa tahmadun wa tukabbirun khalfa kulli sholatin salasan wa salasina. Lakukeun saun Nabi teh aranjeun tasbih, tahmid muji ka Allah, takbir ngagungkeun ka Allah nalika rengse salat wajib. Seueurna 33 kami. Kitu buta. Tasaparantos nampi pangajaran ti Nabi siga kitu aya gerentes aya niat dina diri jalma-jalma nu fakir kade cenah ieu teh ulah dibeja-beja ka jalma-jalma nu beunghar. Urang we jalma nu miskin nu ngamalkeun amalan siga kieu mah supaya urang teh teu katinggalan wae, supaya urang teh bisa ngaliwatan kautamaan kahadean nu dilakukeun ku jalma anu beunghar. Ngan nyaeta pu disumput-sumput ge anger katohyan, anger kanyahoan, tungtungna jalma-jalma nu baleunghar oge Bu, nu dipaparin kaleuwihan harta ngalakukeun amalan saperti nu dilakukeun ku jalma-jalma anu fakir. Tungtungna tinggalan deui tah. Nya tinggalan deui. Dugi ka dina riwayat nu sanes mah para sahabat nu fakir teh sumping deui ka Nabi ngadukeun deui kondisi jeung kaayaanana. Maka dina waktu sarita Nabi sasauran bagaimana Allah sudah menetapkan seperti itu. Nya kumaha deui cenah? Allah tos netepkeun jalma-jalma anu beunghar nuturkeun amalan jalma-jalma anu miskin. Da sok sanajan beunghar ari teu ngalakukeun ibadah mah anger we moal jadi kautamaan panginten kitu. Ngan kusabab jalma-jalma anu beunghar nuturkeun ngalakukeun amalan nu dilakukeun ku jalma nu miskin, ku amalan nu diajarkeun ku Nabi, antukna jalma-jalma nu miskin katinggalan deui ku kahadeanana. Maka saun Nabi rek kumaha deui Allah tos netepkeun siga tinggal nampi we naon nu tos ditetepkeun ku Allah kitu Bu. Ngan panginten sanes panginten da pasti Bu, jalma-jalma nu beunghar kengeng kautamaan, kengeng kasaean anu leuwih tibatan jalma anu miskin, pan eta oge hasil amalna, hasil usahana. Da sabenerna mah jalma nu beunghar mah Bu watakna kedul hese eta teh. Naon sababna? Sabab loba urusan, loba masalah nu kudu dibereskeun. Tapi ternyata jalma-jalma nu beunghar teu kapangaruhan ku harta ku kakayaanana, teu dilalekeun ku bandana, justru maranehanana soson-soson dina ibadah. Nya tangtosna masing-masing bakal balik deui kana amalna masing-masing. Nu kamari Bu kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Masing-masing sudah dimudahkan untuk apa dia diciptakan. Kalau dia diciptakan akan menjadi penghuni surga, ku Allah ke bakal digampilkeun sagala rupa jalanna. Tapi nalika jalma tos ditetepkeun pinarakaeun, maka ku Allah ke tos digampilkeun jalan pinarakaeunana. Loba jalma Bu hartana loba tapi dipake awuntah, gitu kan? Dipake dina teu bener palebah ngamodalan jalma nu maksiat mah bro-broan, tapi palebah kana kahadean mah meni hese. Tah, cirina eta jalma geus digampilkeun ku Allah pikeun naon eta jalma diciptakeun. Ternyata pikeun nempatan nu ngaranna ari urang ka mana tah? Ari urang Bu diciptakeun ku Allah teh keur jadi pangeusinaon eta. Taros kana
diri. Ari urang gampilna kana kahadean kana kagorengan. Tinggal gitu we bahan introspeksi. Tawihan deui Bu kamari. Ciri jalma nu bakal digampilkeun kana kahadean kana pisurgaeun naon? Fa amma man ato wattaqo. Jalma-jalma anu ato senantiasa memberi. Sok hoyong mere, hoyong dibere. Nyeta we gampil atuh. Hah? Sok hoyong mere, hoyong dibere. Laras hoyong mere. Hoyong dibere wae. Eta mana eta mah wikeun deui we kana diri. Jika teh panasaran teh Bu lamun can bisa mereka batur tak eta jalma berarti digampilkeun kana pisawargaeunana. Tapi lamun aya jalma panasaran we cacakan geus aya geus boga panasaran lamun can dibere teh tak eta digampilkeun kana nya kitu we eta mah gampil Bu. Nya sabalikna lamun jalma digampilkeun kana pinarakaeun naon wa amman bakhila wastagna. Anapun jalma-jalma anu bakhil, pedir, pahit, paham, peuheun. Tah eta. Arafal dari itu mah. Ya, arafal nanti di jauhan unggul itu. Ya punya mangga masih kene aya dina diri urang sifat bakhil. Oh. Sabab sifat bakhil mah eta teh tabiat pembawaan mutos aya dina diri urang. Naon sababna? Sabab sawang Nabi dina surat naon hilap deui abdi kulikol insanu haluan. Al-Ma'arij buta. Manusia diciptakan ku Allah teh dina kaayaan haluan, keluh kesah. Mata tong aneh lamun jalma boga ngalaman kasusah apa saraya. Tapi palebah menang kabungah, menang nikmat, menang rezeki ngahep-hep. Da sieun dipentaan. Oh, palebah kasusah mah tatama kabehanana apaleun. Leres teh kitu. Ta eta tabiat manusia. Ngan urang Bu anu kasime anu kacelup ku sibghatullah celupan Allah keur urang mah fa amma bi nikmati rabbika fahadits. Lamun meunang kanikmatan sok caritakeun, meunang kasusah mah heum. Kitu teh. Oh, kasusah mah sararea apa? Palebah meunang rezeki mah ngahep-hep we ngalompreh. Tah ieu tok dibalik-balikeun wae ye. Pan parentah Allah mah lamun meunang kanikmatan pahadis sok caritakeun beja-beja. Itu Bu, tapi kade ulangan sakadar di beja-beja, kenaon di beja-beja ge? Ari teu becrek mah. Batur teh hayu we ngan sakadar ngarasaan naon? Bejana unggul teu becrek saeutik-eutik acan lah gitu. Nyata eta oh matak ngahep-hep wae teh mung eta teh. Oh masih kene aya sifat bakhil. Sok teruskeun puput tepi ka bawah. Tepi kangke karasa kumaha cilaka jeung binasana ku sabab kabakhilan nu aya dina diri. Dina surat Al-Ma'arij tadi kulikol insanu haluan wa idal masahu saru manuanya jeung di mana tumiba perkara nu pikabungaheun kanikmatan nu loba tah sifat manusia mah manua kikir pahit paham peuheun. Katong aneh Bu lamun aya jalma cacakan getol ngaji mah peuheurna beak harap. Cenah kalatan ngaji we tapi perditna kekurangan tong aneh. Berarti hasil ngajina can diamalkeun, masih keneh nuturkeun tabiat jeung kahayang dirina.
Da sabab sifat manusia mah kitu. Pasok ku aya ngarasa loba. Aya teh? Lamun teu aya berarti teu normal kitu we. Aya ustad ngan abdi mah sok maksakeun dikaluarkeun sabab abdi ngarepkeun kahadean anu loba ti Allah tah eta pentingna urang ngajikeun. Bu, yakin kana janji Allah? Laras yakin? Lamun ira urang infak sedekah ku barang nu paling dipika cinta maka pahalana ge pahala nu paling dipika cinta. Tapi nalika urang infak sedekah ku barang anu urut maka pahalana ge anu nya atuh ulah aya nu teu infak sedekah ku nu urut pasti pahalana ge pahala urut. Yakin teu? Bu, yakin? Lamunnya bener yakin urang bakal mampu ngainfakkeun barang nu paling dipika cinta. Atau san? Berarti can yakin. Kitu enteng atuh. Berarti urang teh can yakin lebar keneh. Gitu kan? Sieun kaleungitan, sieun kakurangan. Berarti can yakin karena jaminan Allah yen Allah bakal ngaganti naon anu ku urang diinfakkeun, Allah bakal ngalipat gandakeun barang nu ku urang disodakohkeun. Yakin? Yakin tapi hese keneh. Di mana main bola itu gitu? Di mana Bu? Nya ieu jalma-jalma nu miskin ngadu ka Nabi. Pantarina mah tinggaleuan, palebah salat jalma beunghar salat. Palebah saum jalma beunghar saum. Ngan palebah haji jeung umroh jalma beunghar mah bisa, kaula teu bisa gitu kan. Cing atuh naon cenah amalan nu bisa? Naon kitu nyusul nu bisa sabanding amal kami jalma nu miskin jeung jalma nu beunghar. Tah ku Nabi diajarkeun nalika rek salat anjeun tahmid tasbih, tahmid, takbir, salah saseuna seunna 33 kali. Maka anjeun bakal jadi umat nu panghadeuna sarta moal bisa aya jalma nu bisa nyaruaan anjeun iwati jalma anu ngamalkeun ngalakukeun saperti nu dilakukeun ku anjeun. Geus disumput-sumput kanyahoan. Sarta jalma nu beunghar ge nuturkeun ngalakukeun. Aduh, katinggalan deui cenah amal teh. Ngadu deui kana. Maka saur Nabi dek kumaha deui. Allah tos netepkeun siga kitu. Tinggalan pi kalayan karinduan ieu katetepan ti Allah. Tah nu ku abdi tadi didugikeun jalma-jalma nu beunghar tepi ka loba kahadianana pan eta teh sami hasil kerja keras. Malahan jalma nu beunghar mah Bu leuwih berat kerja kerasna tibatan jalma anu miskin. Jalma nu miskin mah gampil nalika salat jeung saum. Naon sababna? Jalma nu miskin mah loba nyalsena tibatan sibukna. Jalma nu miskin mah loba teu boga kejona tibatan loba kejona pantes loba saum ge. Gitu, tapi jalma nu beunghar kejo loba tuangan nu raos. Aya nyampah tapi maksakeun saum tangtosna perjuanganana oge teu sami jeung jalma nu miskin. Tadi dinya nu kudu disadari ku aranjeun jalma-jalma nu miskin. Naon sababna? Sabab jalma beunghar tepi ka boga kautamaan teh perjuanganana leuwih berat ti anjeun. Nya sok we tinggal ulah loba mana jalma anu syukur nampi kalayan karindoan nalika dipaparin kabeungharan jeung jalma nu dipaparin kamiskinan. Loba nu mana nu syukur? Loba nu beunghar, loba nu samsara. Ya sabi ge nu gampil mah tingali we di masjid, nu loba berjamaah ka masjid jalma beunghar jalma sangsara. Nah, nya se teu loba urusan. Ari jalma beunghar kamarana tuh apaan sibuk ngurus dunia, sibuk ngurus perusahaan, sibuk ngurus pegawai jeung sagala rupa. Nah, laras teh ieu mah kenyataan nu aya.
Tapi di zaman Nabi, di zaman para sahabat, seueur jalma-jalma anu beungar, tapi justru ku kabeungaranana teu ngalalaikeun dirina, teu ngajadikeun dirina nomor duakeun parentah Allah. Tetep ngajadikeun parentah Allah teh parentah anu nomor hiji nu kena diutamikeun. Tak kitu buta. Sampai kemana itu? Oh, tapi kaki ini rakusna sahabat karena kahadean. Ari urang tos siga kieu. Lamun kana barang, kana banda, batur boga urang can boga eta boga. Oh, nya pulang-pulang nang poe. Hayo we kerung jeung kerung. Ningali batur meuli urang can kabeuli marukan kecelieur kana tanah. Ya, tersesat karena awak, karena hati. Baru kan itu tak urang mampu karek karena banda jeung harta palebah boga rasa siga itu palebah boga kahadean mah hare-hare batur nalika masak keur pangajian pakpik urang mah kaden nyawa HP teu ngarasa katinggalieun pahalana aya gitu. Aduh, kalau batur tinggal batur tapi kapak pikok tapi kalau angkat kesa ada orang santai wae tinggal itu pahala. Aya kitu teh. Boga rasa kitu teh. Bonnya ge boga rasa kitu mah hape wae betul. Tah kuduna dina palebah pahala jeung kahadean boga rasa boga sifat siga kitu. Urang mah karek kana dunya itu punya boga rasa jeung sifat siga kitu tah wayahna ya. Jadi rakus dina bab kahadean dina bab pipahalaeun mah eta teh memang dianjurkeun ku Allah diparentahkeun ku Nabi. Ngan nyata urang mah salila ieu teh karek rakus dina palebah dunya harta jeung banda kitu pula. Siap? Ibu umroh atos haji atos sodako musloba tah lamun can bisa amalkeun ieu mah teu kudu ngaluarkeun biaya teu kudu ngaluarkeun tenaga nu badan teu kudu ngaluarkeun banda nu loba ieu mah gratis ya. Ungar rengse salat wayahna tong dikantunkeun tasbih, tahmid, takbir sanan segerna 33 kali. Siapnya? Moal dikantunkeun moal. Nu kamari emot kene naon kautamaan teh? Lamun urang rengse salat maca doa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maka bakal dihampura dosa jeung kasalahanana walaupun seperti buih di lautan. Eta teh pikeun ngagambarkeun buih di lautan teh nunjukkeun kacida loba dosa jeung kasalahan, maka ku angsan eta bakal jadi sabab dosana dihapunten ku dua punya kautamananya. Sugan we teu wantun nantunkeun ieu. Ya punya sugan we aya rasa lembar gitu. Siap? Ya, jadi ulah likum-likum gaji lengkap ya namanya. Oh, siapnya? Lanjutkan hadis nu sarajengna. Dari Abu Hurairah, orang-orang berkata, wahai Rasulullah, orang-orang kaya pergi dengan membawa derajat dan kenikmatan yang banyak. Itu tak saur para sahabat anu fakir tersebut. Beliau bertanya, mengapa bisa seperti itu? Mereka menjawab, mereka melakukan sholat sebagaimana kami sholat, mereka berjihad sebagaimana kami berjihad, dan mereka memiliki kelebihan harta untuk bersedekah, sedangkan kami tidak mempunyai harta yang lebih untuk bersedekah. Maka beliau bersabda, maukah kalian aku tunjukkan pada suatu perkara yang tidak akan menyamai orang sebelum kalian dan tidak pula akan didahului oleh orang-orang setelah kalian.
kecuali ya kecuali atau kecuali nabi cinta nuka hiji, dan tidak akan terjangkau kecuali oleh orang yang melakukan hal yang sama seperti yang dilakukan oleh kalian, yaitu kalian bertasbih sesuai seusai sholat sebanyak 10 seberapa kali? Seberapa kali Bu? Seberapa kali? Yaitu kalian bertasbih seusai sholat sebanyak 10 kali, bertahmid sebanyak 10 kali, bertakbir sebanyak 10 kali. Tuh, pengen 10? Ketilu-tilu wios, sami pahalanya. Iya sahur Nabi. Sahur Nabi di dia, maka kalian tidak akan menyamai orang sebelum kalian, tidak pula akan didahului oleh orang-orang setelah kalian, dan tidak akan terjangkau kecuali oleh orang yang melakukan hal yang sama seperti yang kalian lakukan. Maka sahur Nabi, kalian bertasbih seusai sholat sebanyak 10 kali, bertahmid sebanyak 10 kali, bertakbir sebanyak 10 kali. Kengeng Bu, disingke aya jalmi anu tasbih, tahmid jeung takbirna ngan 10 kali. Kengeng ade ulah disalahkeun nya. Salam ieu teh apanya? 33 kali itu napa tanya? Nya. Abdi teh apa sih namanya? Isi saprak apa jadi pengedulan dia. Ada ya? Bu, tos aya hadis siga kieu rek nu 33 rek nu 10. Nah, benar Kak Bigen. Udah ditepikeun, kudu ditepikeun bae. Bu, lamun batur Bu menang 10. Urang rek milih nu 10, rek milih nu 33. Lamun batur dibere keresek daging, rek milih nu 10, rek milih nu 33. Lamun urang tasbih, tahmid, takbir, rek salat, aya katetepan 33 kenging 10, rek mawa nu mana? Tah ieu Bu. Jadi urang mah hitungan pisan di Allah, aduh Gusti ya Allah. Ari hayang surga pangluhurna gitu kan, ari hayang kanikmatan nu panghadena, ari hayang ka surga panggeulana, ari amalan dipilih nu pangsaleutikna. Dan kira-kira eta mah Bu, itu punya tetap urang mah mending milih nu 33 kali gitu Bu ya. Nah lamun ditakdirkeun dina waktu tertentu, urang dina kondisi kaayaan anu riweuh, anu memang maksa urang kudu gagancangan, tah aya ayeuna mah bucarana tasbihna 10, tahmidna 10, takbirna 10. Itu tadi tepikeun sieun jadi pangedulan. Ditepikeun sieun jadi pangedulan. Tadi tepikeun da memang wajib musim kuring ditepikeun. Tapi mau riwayat pentingnya, riwayat Imam Al-Bukhari, insya Allah hadisnya sahih. Kengeng ibunya, gitu. Ayo balapah menang daging kurban mah kamari batur menang 33, urang menang 10 dan ngadat. Oh, ujung ngadat. Tapi balapah maca tasbih, tahmid, takbir mah batur 33 kali, urangan 10 kali, lalin itu. Kayak kadenya Bu, jadi ambil enam gitu, tenganjurkan tos biasa dilakukan kurang, rengse sholat, sadayana 33 teras deh. Nah, lamun dina kondisi tertentu atanapi aya jalma nu ngalakukeun siga kieu, kade urang-urang ngalepatkeun sabab aya dasar dalilna. Itu buta. Siap? Cenah usah tinggal pan dina hadisna ke pahalana sami.
rek nu 33 rek anu 10 yang penting 10 mah yang mana ada bagusnya rek abdi mah ngan tangtosna sok sanajan Nabi ngajanjikeun siga kieu hakikatna ku hadis nu sanes mah bakal bu saur Nabi setiap bacaan satu huruf itu satu kebaikan. Berarti nalika urang 33 nu sajenna 10 anger tina kautamaan eta mah bakal beda sabab hurufna ge teu sarua. Jumlah hurufna ge leuwih loba otomatis kahadeanna ge bakal leuwih loba. Kitulah digitukeun ah. Marah teu dituturkeun jadi pengedulan power. Aja ganggu urang resekeun. Di ka mana ya? Kumaha deui? Berhadis deui. Salamar deui. Urang tamatkeun nyeunnya. Insyaallah urang gentos engke pembahasan. Urang nincak dari reset tos bab salatnya, bab salat wajib, ke kapayuna bab salat sunat. Tah nu dipayunkeun ku abdi ke bab salat jenazah. Ya, kumaha cara pengurusanana, kumaha naon anu dilakukeun nalika urang mendapatkan orang yang sakaratul maut. Tapi urang bahas dina bab iadatul marid, dina bab menjenguk orang sakit. Tapi nyeula urang picik tadi saeutiknya. Di urang resekeun ayeuna. Kitu Bu, teruskeun. Mana hadis anu salajengna. Dari Abdullah bin Amr ia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, terdapat dua sifat yang tidaklah seorang muslim menjaganya melainkan ia akan masuk surga. Tabu, lamun urang ngajaga dua sifat ieu bakal aya jaminan urang asup ka surga. So Nabi ketahuilah kedua sifat tersebut adalah mudah. Namun orang yang melakukannya sangat sedikit. Naon? Bertasbih kepada Allah setiap selesai sholat sebanyak 10 kali, memuji Allah sebanyak 10 kali, bertakbir sebanyak 10 kali. Tah ieu teh saur Nabi teh Bu, sifat ieu teh lamun dijaga maka bakal dipaparin jaminan lebet ka surga. Kitu pula. Abdullah bin Amr berkata, dan aku melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menghitungnya dengan tangannya. Tinggal Bu, Nabi ketika bertasbih dari kabiridan malah Nabi senantiasa menggunakan tangannya. Kengeng ngagunakeun tasbih. Kengeng teu? Kengeng. Margi di zaman Nabi aya Nabi ke kantor. Komentar tepat tukang Nabi sahabat hilang ini. Kayak orang hilang di hadisnya. Nabi oge esas Nabi para sahabat kantos tasbih teh ngagunakeun batu. Tapi Nabi nganjurkeun nalika urang tasbih teh menggunakan jari-jari tangan kita. Kenapa? Karena kata Nabi jari-jari tangan kita akan berbicara ketika nanti di hadapan Allah. Maka lamun biasa dipakekeun pikeun wirid, biasa dipake kanggo ngucapkeun tasbih atana zikir sareng salat, maka tangan-tangan ini yang akan berbicara nanti di hadapan Allah. Gitu Bu, ya. Memang secara hukum teu sawios nganggo tasbih. Ngan aya kautamaan leuwih lamun urang zikir wirid nganggunakeun jari-jari tangan kita. Karena jari tangan kita akan berbicara dan akan menjadi saksi apa yang kita lakukan kelak di akhirat. Dipilih hadisnya di ilapi deui sing beureum ka suami bisa. Aya hadisna.
Gitu bukan? Makanya di dia Nabi ya menghitungnya dengan tangannya. Beliau bersabda, itulah 150 dengan lisan dan 500 di dalam timbangan. Kawan dulu mana tak? Bu? Mana 150? Tahu. Jadi ra'aitu Rasulullah yaqiduha biyadihi. Aku melihat Rasulullah menghitungnya dengan tangannya. Qala Nabi bersabda, "Fatilka khamsuna wa mi'atun bil lisan." Tah lamun jalma maca tasbih, tahmid, takbir 10 kali 10 kali nalika rengse salat, maka dipayuneun Allah pahalana teh naon? Khamsuna wa mi'atun bil lisan, eta teh 150 kali tulisan. Wa alfun wa khamsu mi'atin bil mizan, sarta sabaraha? 500 Bu. Dan 500 khamsumiatin 500 tinggal dina hadisna wa alpun wa khamsumiatin. Alpun teh sabaraha? 1000. Khamsumiatin teh sabaraha? Tah 1500. Langsung terima nata. Itulah 150 dengan lisan dan 1500 berarti Bu dilipatkeun sabaraha kali lipat? Dina 150 jadi 1500 sabaraha kali lipat? Tah eta Bu. Ya, bakal dilipat gandakeun tepi ka 10 kali lipat. Dina lisan mabu di pandangan Allah nu 10 ku Allah dipandang lisana ngucapkeun 150 kali. Maka dina timbangan bakal dipaparin balasan 1500 tahun. Itu Bu, harus deh. Apabila engkau telah bersiap-siap untuk tidur, maka engkau bertasbih, bertakbir, bertahmid kepadanya sebanyak 100 kali. Maka itu adalah 100 dengan lisan dan 1000 dalam timbangan. Masuk tara? Oh, nuti payun atau dilaksanakeun? Surat naon wae? Al-Kafirun, Anas, Al-Falaq, Al-Ikhlas. Maka saum Nabi akan dijaga dari pengaruh syaitan. Itu punya aya oge dalilna, maka Allah akan menjaganya dari segala macam mara bahaya. Tuh. Terus saparantos eta ngaos doa pada kulam teh naon? Gusti Allah. Pelajaran ibtidaiyah dan kemajuan. Gusti Allahumma ahya wa ahmad cuma heula ganti-ganti teu bosan eta. Nah, ari mobil bosan hayang ganti wae doa cukup we nu pono. Ya, nu lecak gitu Bu. Nu tipayun apa tuh? Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa alja'tu dhahri ilaika rabbatan wa rahbatan
lamalja walamanja illa ilaika amantu bi kitabikal ladzi anzalta wa bi nabiyyikal ladzi arsalta. Maka lamun eta jalma maot dina kaayaan nuju ulem, maka mati dalam keadaan fitrah. Dan fitrah teh bersih tina sagala rupa kokotor dosa. Hoyong dipaparin jaminan apal teu? Keun bae nalika maot kotor keneh. Keun bae da teu apal doana ge. Alah loba keneh geuningan bunya tugasna. Apal geuning. Tah ayeuna ditabihan Bu. Nalika bade kulem tasbih, takbir, tahmid 100 kali. Nah, sawan Nabi 100 dina lisan, tapi dina mizan mah dina timbangan bakal jadi 1000. Pikeun nunjukkeun beratna amalan kaadean nu dilakukeun ku jalma lamun eta jalma biasa tasbih, tahmid jeung takbir nalika bade kulem. Ajeungkeun Bu. 7:30 ya. Nah, beres. Para sahabat berkata, mana Bu? Maka itu adalah 100 dengan lisan dan 1000 dalam timbangan. Siapakah di antara kalian dalam satu hari satu malam melakukan 2500 keburukan? Saja nih. Aya Bu jalma tepika ngalakukeun kagorengan 2500 kagorengan kamaksiatan. Para sahabat berkata, bagaimana seseorang bisa tidak menghitungnya atau tidak mengamalkannya. Beliau bersabda, itu terjadi karena salah seorang di antara kalian didatangi setan ketika ia dalam salatnya. Kemudian setan berkata, ingatlah ini, ingatlah itu. Mata kemana kalau bakar sholat mah sagala kaingat, sagala nagebrai itu taremong tong aneh. Da memang eta mah setan anu mangaruhan kana kahusuan sholat urang. Ciku ari jalma anu husu osok nagebrai, osok kabaya siga ibu gitu. Ciku kumaha nu disebut husu teh kumaha? Nu disebut husu teh kumaha? Bu. Teu kata remong gitu. Da ieu mah tos janten sifat. Tos janten kaayaan nu pasti bakal kaalaman. Nalika salat tong aneh lamun sagala katinggal, sagala kaingat. Tapi ka di urang aya babasan pokona malamun naon wae pokok salat geus sok kaingat. Nya bener dikeresakeun teh Bu. Keur salat mah oh nya eta tadi tanu pohon teh. Tapi ka terus we lamun kita tadi mah dibikeun, lamun kita tadi mah diajamkeun terus, tapi ka beres salatna tah eta nu kitu mah tamat Bu, beres we salat teh geus lebar. Tah nalika jalma husuk mah Bu, nalika inget kana hiji perkara, eta jalma bakal gancang balik deui. Yen dirina teh keur salat kudu fokus kana naon anu dibaca dina eta cirina jalma anu husuk. Tapi nalika inget kana perkara terus we ketika panjang beres salat teh beres kakak. Eta cenah usaha dengan bisa maca mah kusabab biasa. Sok ibu bari nguleng, bari ngalamun maca Fatihah tamat teu? Bener teu macana? Bener. Naon sababna? Da tos biasa. Ya punya. Mata ayeuna maca Fatihah mah tos lepas tangan urang teh bari nguleng teh lancar nya. Tah urang mah teu dituntut siga kitu, justru naon nu dibaca ku urang dina salat kalaban Al-Fatihah, maka nalika maca ayat per ayat teh urang dilenyepan kabayang sagala rupa makna jeung artina nu kitu nu disebut husuk.
Ari Nabi ku kantos dina salatna emut kana hiji perkara. Duka. Dina hiji hadis ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos ngimaman para sahabat. Nalika rengse bu ngimaman para sahabat, satu acan Nabi wiridan, pokokna nalika salam ka tengen salam ka kiwa, Nabi langsung cengkat. Nabi langsung cengkat, langsung ngadeg sarta ngaliwatan ka para sahabat. Tegung silami Nabi teh uih deui. Sarta Nabi nyarios ka para sahabat, apakah kalian merasa heran dengan apa yang barusan aku lakukan? Maka saun Nabi, sesungguhnya tadi dalam sholat aku ingat ada zakat di rumahku yang belum aku bagikan dan aku tidak suka zakat tersebut bermalam di rumahku. Kita Nabi ke sholat tuh emot karena zakat di buminya can dipasikeun gitu. Usul tuh Nabi. Jadi waktu nyebutkeun teu usul kana. Tak gitu Bu. Jadi memang Nabi oke manusia biasa, kadang-kadang aya emut karena perkara-perkara anu kedah dilakukan di luar sholat. Ngan ciri jalma nu husuk mah palebah boga emut kan siga itu bakal direm. Balik deui kana pokok yang dirina keur sholat, yang dirina kudu maca doa, sarta naon doa anu dibaca kudu dibarengan ku pikiran jeung hatena. Tah eta jalma nu husuk. Itu buta. Atosnya panjang deui di pondok-pondok panjang deui. Lanjutkan Bu. Para sahabat berkata, bagaimana seseorang bisa tidak menghitungnya atau mengamalkannya? Beliau bersabda, itu terjadi karena salah seorang di antara kalian didatangi setan ketika ia dalam sholatnya. Bu, Ibu pernah Bu ngidamel kagorengan ketika 2.500 kali dina sapoe sakuti. Kantos teu? Kantos teu? Eta dina palebah sholat kosong tara ngagebrai itu ngagebrai ieu. Ta eta teh jalma sarua jeung ngalakukeun kagorengan 2.500 kali. Itu eta teh Bu maksudna teh. Ngan palebah aya emutan siga tadi, balik deui ka pokok yang urang teh keur sholat. Jadi kagorengan teh henteu begitu. Jalma-jalma anu terus nuturkeun naon anu kabayang naon anu maruncul dina salat tah nu kitu sarua bandinganana saun Nabi jeung jalma nu ngalakukeun kagorengan 2.500 kali salami sadinten sapoe. Atuh kumaha usan minang salat kada beuki loba kagorengan nya tingkatkeun salatna ayeuna mah lain dari ngeureun salatna beuki loba ki dosana. Itu punya berarti orang kudu ningkatkeun kualitas sholat nu dilakukeun ku orang. Diberes-beres moal beres dulu. Dan orang teratur sekali di buktinya. Tos sholat Bu. Tos sholat. Da urang megang intinya. Sakitu lah Bu. Tos tabu 7:30 lampu 8 nih, 7:30. Sakitu lah kami atur mudah-mudahan naon anu dihanca, naon anu digarap, naon anu dibahas kurang geus janten ilmu sing janten naon gitu amalan atanapi ilmu nu tiasa diamalkeun tapi sagala rupana dasarna kudu nyontok kana contoh Nabi lain ngagugu nuturkeun ka hayang di diri. Insyaallah sagala rupana bakal jadi amal ibadah, bakal keneh pahala saperti nu dijanjikeun ku Nabi dina hadis-hadis anu tadi. Sakitu kami atur, aku qauli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi